Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng enjing pamirsa sadayana. Dina deungeut ayeuna abdi tiasa patepung laung kangge ngabagi warta ka balarea. Tepangkeun sareng abdi pun Rizky Arya dina program Warta Sunda. Pemirsa, di tengah tantangan anu nyang harapan generasi muda ayeuna, pemerintah Provinsi Jawa Barat ngaluncurkeun hiji program pikeun ngawangun karakter rumaja. Nyaeta program pendidikan disiplin jeung bela negara anu dilaksanakan di barak militer. Puluhan siswa di Sakola Jawa Barat milu kana program ieu kalayan tujuan pikeun ngalatih katatapan, rasa tanggung jawab, jeung kawani dina nyang harapan kahirupan. PBB biar orang tua kalian bangga. Paham Dedek? Jangan tahu. Diajar di kelas, para siswa ayeuna menang pengalaman anyar. Maranehna diajar hirup disiplin di lingkungan militer. Dimimiti bangun enjing, latihan fisik, nepi ka disiplinan dina ngalaksanakeun sagala rupa tugas. Lagi latihan baris berbaris, saya lihat suaranya gembira banget. Saya mengecek makanannya hari ini, dipastikan gizinya cukup, dan saya mengecek bagaimana kondisi hari ini mereka ya. Tah pamirsa, ayeuna abdi aya di lapangan Resimen Armet di Purwakarta. Tempatna siswa-siswa teh dididik militer. Di dieu abdi bade ngawancara salah sahiji anggota TNI salaku palatih siswa di Resimen Armet Purwakarta. Aya teu tantangan dina ngalatih siswa nu asalna mah ti sakola biasa? Tangtu aya. Sabab baraha murid awalna kaget ku jadwal nu ketat, tapi di dalila maranehna bisa adaptasi, di dalila malah jadi resep. Sabab aya nu ngarasa leuwih disiplin jeung percaya diri. Kagiatanna rupa-rupa. Timimiti latihan baris berbaris, latihan fisik, disiplin waktu, nepi ka materi ngeunaan wawasan kebangsaan, bela negara, jeung anti narkoba. Hatur nuhun pisan Pak, mugia program ieu tiasa masihan mangpaat nu langgeng pikeun para siswa. Sami-sami hatur nuhun parantos masihan kesempatan. Sanaos saya sawatara kritik di pihak anu teu satuju. Pemerintah ngajelaskeun yen program ieu henteu maksa sarta tetep ngajaga prinsip hak asasi siswa. Sakitu wae ti abdi Rizky Arya. Mugi bermanfaat ka sadayana. Salam Bandung.